Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng Ijer Kasep Cekma. Abi nuju aya di Odading Pak Soleh sareng Mang Ade Londok. Kumaha si Londokna? Ah, yang dipoto, ah. Mangga, mangga, mangga. Ah, abi yang dipoto, ah. Ayo, udah, udah. Abi ayam, ah. Santai ya, Mang Adenya lagi. Ah, dari mana ini? Dari Bogor. Oh, salam untuk orang Bogor semuanya ya. Assalamualaikum. Ya. Dipoto. Mau dong dipoto Mang Ade. Instagram Ade Prabu Londok. Eh, yang dipoto, eta yang dipoto. Eh. Kadi, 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 ada. Instagram ada? Nggak ada, nggak punya. Ada, sok. Ade Prabu Londok, Ade Prabu Londok. Sok. Itu jadi lihatnya ke sini. Mana ada? Tuh. Lagi banyak fans-fansnya anak kecil ya ke Mang Ade Londok. Ya. Sekali lagi, 1, 2, 3, ada. Tuh ya. Ade Prabu Londok, Bu, namanya tadi. Ya. Berdua, weh. Anak sama anak. Ajam, awas dulu. Ajam, tuh ya. Sampai ngefansnya bingit sama Mang Ade Londok. Si ganteng kalem, si juara adan. Gaya deh, 1, 2, maaf. Ya. Alham. Instagramna Ade Prabu Londok. Ade Prabu Londok. Itu mah anu ngahek tanpa spasi Ade Prabu Londok. Tuh. Oh, IG-nya ganti lagi Mang Ade. Ya. Apa IG-nya Mang Ade? Ade Prabu Londok. Pakai spasi enggak? Enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak. Enggak pakai spasi enggak? Enggak, enggak. Oh. Kirain pakai spasi Mang Ade. Enggak. Kalau YouTube-nya apa Mang Ade? Ade Londok Official. Ade Londok Official. Oh iya. Ntar aku subscribe, like, comment, share ya sama aku. Ya. Ya, sama ya. Aku ntar di itu. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lumayan tuh, aing mah kakarinya bisa ka 772. Sabaraha? 772. Dok kemarin ningali aing anu keur ngojay anjing. Kirimkeun. Leungit teh. Bool kitu anjing dari omongan di benet. Pas juga bool kontol. Anjing. Salah. Oh, gosok gigi. Tapi halus eta nya. Padahal bisa dipotong eta. Eta londok bisa diparu, dipotong eh. Jadi erek. Iya, kenal presiden mana seduh teh hiji eueuh ah akan kabeh aing. Geus 18 aing jadi akan kabeh. Bagus. Iya. Langsung paeh tapi. Tadi nih ketupat Padangnya di samping Pak Soleh ada. Kumaha, kumaha, kumaha. Eka jual balong, eka jual si bapak. Tuh pokoknya mah jajanan barang siang semua komplit ya. Nih ada sayur kupat tahu sayur Padang, ada kue balok, cakwe odading mangole. Nah, aya kue pukis. Martabak manis seberang Odading Pasoleh. Nah. Tuh, sayogi bala-bala comro. Rada Abah Reno Pasar Kosambi. Reana ieu tah. Dari aya pesenan tah. Terima pesanan ya. Ya Reana. Abah saporsina sabaraha Abah? Saporsina sabaraha Abah? Lontong bule. Nuhun. 10.000. 10.000 tuh murah, ngeunah aslina. Seberang. Combro lada 2.000. Combro lada 2.000. Bala-bala 2.000. 2.000. Murah kadarieu, kadarieu pokona mah tah. Nya. Tah. Ya sama nambahnya. Ya, apa? Ya lontong. Tuh ya. Sayurna mana, Bah? Tuh, mantap guys, ya. Ini sayurnya guys, ya. Cuma 10.000 bisa kenyang, oke? Seberang Odading Mang Oleh ya. Lontong kari Bah Reno. Ya. Ya. Pak nuhun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Sing sukses marema Pak. Amin, amin. Ya, kue pukis ayah. Nah, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, oh, Nabi kan dia 16 kali ku abi. Nah, ana teh aya harga-hargana tah abi teh ayeuna bade naroskeun harga martabak. Martabak manis sabaraha? Murah 10.000 kacang coklat. Kacang coklat 10.000 tuh. Keju 15. Keju 15. Keju komplit 17. 17 tuh nya. Pokokna mah ieu seberang Mang Soleh. Seberang Odading Mang Soleh. Ya.